Muhammad ibn Abdullah Sayyidina wa maulana wa mawala Abbaba wa qadukala Allahi ta'ala ku kitabuhu karim wa huwa asbakul qa'ini a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahirrahmanirrahim Allahu Rabbuna wa Rabbukum lana a'maluna wa lakum a'malukum la hujjata bainana wa bainakum al-ayat wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Udu'ullaha wa antum mu'minun bil ijabah wa innallaha la yaqbal du'a'a 'abdin an qalbin ghafilin al hadis sallallahu alaihi wa sallam rasuluhu nabiyul habibul karim wa nahnu ala zalika minasyahidina wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin alamin al-mukarramun para alumil ulama wa khusus pangresana guru-guru urang sadayana anu nampak hadir di payuneun urang sadayana hayu urang ngadua sakedap anu pamudah-mudahan sadayana guru-guru urang sadayana anu salami ieu ngati-ngadidi ka urang miwa palaputra urang di lingkungan urang sadayana semoga masih diparingan sehat ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Naon margina margi bersyukur urang ka Gusti Allah masih kene aya guru-guru urang sadayana. Para ajinan, para asatid anu sagiat minggonna maparingan ilmu ka urang sadayana margi sorokan jeung Nabi laulal ulama lasoron nasukal bahari lamun di lingkungan urang sadayana teu aya para alim ulama para ajengan para kiai maka akhlak manusia di alam dunia moal beda jeung sato hewan cacak-cacak di urang sadayana aya alim ulama para asatid bisa alim manusia di alam dunia dina waktu ayeuna akhlakna bahkan bisa dikatakan leuwih bejat tibatan sato hewan kuharsa rugi itu masih bersyukur urang ka Gusti Allah di lingkungan urang sadayana masih aya guru-guru urang para alim ulama para juhama kiai setempat anu rela ngawakapkeun hirup cintai upana kanggo kamaslahatan umat semoga sadayana selalu sehat dan kukus di Allah amin tambah-tambah barokah dina kahirupanana tambah-tambah mustajab doana amin ya robbal alamin panitia penyelenggara peringatan maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kalayan seluruh aparat pemerintahan anu aya di ieu lingkungan anu semoga sadayana masih dipaparinan kesehatan katambahan dina raraga ngolah warga urang sadayana semoga sadayana aparat pemerintahan masing sing diistiqomahkeun ku Gusti Allah kumaja kanggo wargana geusan kamaslahatan urang sehingga aya perubahan dina hirup jeung kahirupan terutama sing dipaparinan rahmat magfirah Allah Subhanahu wa taala amin ya robbal alamin.
Amin. Saudara warga kampung Pasir Halang, anu alhamdulillah wa syukru ala nikmatillah dinawungi ayeuna ngayakeun hiji acara anu setiap tahun kurang diayakeun, nyaeta peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saleresna upami ninggal karena sejarah pribados papungkur kantos di daerah Mulyasari itunya margi dibilang ada kadida yang ada namun